warahmatullahi wabarakatuh. Alladzi amarna an nuqimal ijtima'a wal ittihada wattawadud bainal ibad wa nahana 'anit tafarruqi wattabaghud wal ibtida'. Sesungguhnya maus dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu alladhi wa'adana biyaumil ma'ad wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhul ha'iju syarafa wa rifqa fawqal ibad wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin alladhi arsadana ila sabilir rasyad wa ala alihi wa ashabihi alladhina almuti'ina bi syari'ati nabiyyina haqqal i'timad amma ba'du. Falaqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin ubalighukum risalati rabbi wa ansahtu lakum al-ayah sadaqallahul azim. Kapayunan para kiai, para sepuh, para ajengan, niwah aparatur pemerintahan, wabil khusus kersana panitia, kum wesadaya jamaah hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dawuh Allah dina Al-Quran surah Al-Ma'un. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita naha teterang anjeun Muhammad pan atos terang. Aya yas dipangkinkan. Kira ku aya nabi teu meninggal kana perkara nu geus diuningakeun ku Allah Rabbul Alamin. Apan mustahil nabi mah bodo dan nabi wajib kasipatan ku sifat patona naon pangipta patona teh. Patona teh bahasa Sunda nama pinter terang kuninga. Ari sifat patona paminta di kangjeng nabi teh anyar-anyaran teu anyar sebab sakur nabi jeung rasul mah melekat ngengket teu bisa dipisahkeun sadiantara sifat nu opat yakni sifat patona melekat ngengket moal bisa pisah jeung datna para nabi para rasul. Oh. Jadi atuh sidik amanah fatonah tablete kalebet kana sifat anu wajib mungguh akal wujuban aqlian dzatian muqayyadan madama rusulu maujudan cek akal teka harti ayat dzatna para nabi para rasul make teu sidik make teu amanah make teu fatonah make teu naon make teu tablet. Jadi rasul jadi piwaran sidika manah fatonah tablet ku Gusti Allah. Jadi ka rasul teh hiji wujuban syariah diwajibkeun kusara secara aini ka para rasul kada sidik kada amanah kada fatonah kada tablet bari akal urang netepkeun mustahil aya rasul teh sidik teu amanah teu fatonah teu tablet. Kumaha ka urang kaurang mah teu wajib akal, teu wajib akli, eta sifat sidik kana nafatona tablet. Teu wajib akli kaurang mah nang sara Allah miwarang. Kaurang kudu bersifat sidik kana nafatona tablet. Kongan aya di urang, kongan sewaktu-waktu teu sidik, teu amanah, teu fatona, teu tablet.
ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Sakur Nabi jeung Rasul mah. Sidik amanah fatonah tablet. Wajib diperintah ku Allah kitukna. Akal netepkeun. Setiap para nabi jeung Rasul. Wajib kitukna. Wajibna wajib mukoyan. Melekat ngengket. Setiap Rasul. Pasti sidik amanah fatonah tablet. Mun teu kitu lain Rasul ngaranna. Jadi orang masa waktu-waktu aya sidik, aya amanah, aya fatonah, aya tablet. Kumaha pamitna pan Rasul teh umiun. Ih, umi teh lain bodoh kade. Nabi urang teh cenah Nabi umi. Ari umi teh cina teu bisa maca teu bisa nulis atuh bertentangan jeung patona. Apan Rasul teh wajib patona tiraku bari patona bari jalu. Tiraku aya jalu disareunan ku patona. Dua nana mustahil nempel ngahiji dina hiji perkara. Kumaha eta jalmi teh nya bodo pinter mah nya aya nya bodo tapi. Di mana bodo sanes pinter. Di mana pinter sanes bodo. Tuh. Ka Rasul ngangkanya engke kacek engke sifat anu opat sidik amanah mah kalau betna kena sifat personal kepribadian Rasul memeh nampi wahyu ge nabi mah Rasul mah sadayana sidik amanah memeh diangkat jadi nabi jeung Rasul sadayana sidik amanah engke sabadana diangkat jadi nabi jeung Rasul ngabogaan sifat nu berfungsi kangge umum kangge umat ngaranna sifat padoil aya pawadil aya padoil sidik amanah mah bersifat kepribadian. Fatona tablet mah bersifat sosial. Duh cina eta jalmi bager mah bager amanah jalmi nah bener jujur tapi teu bisa ngaji bisa ngawuruk moal. Tuh. Sifat padoil jeung sifat pawadil melekat di kanjeng Rasulullah. Kumaha pan nabi urang teh umiun cina. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Kalau dipuji-puji kurang nabi manya nabi cina umiun di hatian bodoh. Apa? Umiun teh sanes di mana bodoh. Namun pamitan umiun teh di mana orsimil. Teu pernah diajar maca, teu pernah diajar nulis. Nan lain teu bisa maca, teu bisa nulis. Teu pernah maca, teu pernah nulis. Apa Nabi miwaran ka sahabat kirim surat ka Raja Kisra, Persia, kirim surat ka Raja Anu, ka Raja Anu. Manya anu miwaran teu terang. Beres kitu. Nah, tara nulis, tara maca, tara diajar maca, tara diajar nulis. Wa madhaba ilahu atabiri nadahdir. Sama sekali kanjeng Rasul mah teu pisan-pisan indit berangkat kana tempat diajar mukat tadi. Itu. Jadi umi-umi teh naon atuh orsimil. Nabi kanjeng nabi teh nabi anu umingi umingi teh orsimil asli lain menang ladang diajar nyahona lain menang diajar maca bisa macana lain diajar lain menang diajar nulis bisa nulis dan nantara nulis tara maca apa? Makhluk antik kanjeng nabi cina etapan ku Jibril bahwa ikro Pak Ikro teh baca, Ikro mah amar li takwin. Benten Ikro ka urang, Ikro ka Rasul di Jibril, guruna ge Jibril, manya Jibril mah mawa kapur. Mawa papan tulis. Atawa mah mawa kertas nulis Jibril teh kitu.
ikra tuturkeun bacaan Jibril ya Muhammad kitu di urang Allah. Nuturkeun bacaan Jibril, ulah mayuna alasan Jibril. Matakna tarikoh sadilia, lamun diijajahan ku guru, ulah bareng macana jeung guru, komo mileuan guru supaya sah dina ijajah tarikoh sadilia. Mun guru, bismillahirrahmanirrahim, kakarak si murid nu diijajahan, bismillahirrahmanirrahim, teu meunang bareng jeung guru babacaanana, teu meunang diheulaan. Rasul ge teu milah heulaan ka Jibril, amar li takwin, lain maca tulisan. Tuh. Sarang gara ibu, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aro aita. Naha teu uning ngaanjeun Muhammad. Apan parantos uning na. Bagi ayam ya istiqamkin kan. Tuh. Allazi kajalna, ayo. Yukadzibu. Anu ngabohongkeun itu silami, ngabohongkeun bidini kana dinullah, kana syariat Allah. Wah, ngabahas lapat din ge moal cekap saja, Pak. Din inda lughah, din inda syar'i, din inda istilah. Diwartosan ku Allah. Nah anjeun teh terang ngan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa anjeun teh tos terang? Tos terang allazi kajalma jalma nu kumaha? Nu kadzibu, anu ngabohongkeun. Anu naon cenah? Ngabohongkeun. Yu kadzibu. Mudore sareng Imam Jamal Sari eta teh di makna sanes mustaqbal lumpul tapi di makna hal. Itu di mana hal sorry Imam Jamal Sari. Yukat ibu anu bakal ngabohongkeun mangga, yukat ibu anu ngabohongkeun mangga, ngabohongkeun karena naon bidin, karena agama naon agama teh meureun kitu. Sarang ibu, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Agama ceuk lubot mah. Ceuk bahasa mah. Sakadar-kadar aturan, hisaban, ibadah, eta makna agama, jeung lugot, persamaanana, lapat dinun, jeung lugot, disebut oge, syariatun, millatun, milah, syariat, syara, akur secara bahasa jeung lapat dinun nojo kana makna ibadah taat hisab pembalasan eta kandungan makna lapat dinun syariatun milah syara jeung lugot. Din-din teh agama, dinun teh agama, jeung bahasa urang mah. Ari lapat din bisa oge dihartosan syariat, bisa oge dihartian syara, biasa oge dihartian milah. Geuning make di manaan ku milah, bisa makeun bisa pikeun jeung milah. Apan Allah ge ngawningakeun dina Qur'an, amit tabi millata Ibrahim hanifah. Kanjeng Nabi di piwarang itba nuturkeun milah sebagian milah teh beureun aturan agama. Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi di antawisna al-madmadatu dina abdas sunat kekemugeura sunat wal istinsaku naon cenah nyingsringkeun geura tanggung eta teh pangsuna dina ajaran Ibrahim tepan agama, ajaran Nuh tepan agama, ajaran Nabi Adam tepan agama, agama teh bahasa Arab Nabi Nun, persamaan dinun milah syariat syara eta keneh jeung lugot gaya takrif definisi dinun secara syariat secara syara ai cek syara nama syara Allahu taala itu ala lisani nabiyyi Muhammad sallallahu perkara aturan
anu geus ngagelarkeun karena itu aturan saha Allah Gusti Allah halangkungan lisanna Kanjeng Rasulullah. Kata agama. Dan ke agama lamun diitibar dina segi lapan agama lamun diberi dina segi lapan dinontea ngabogaan rukun arkanuddin hiji inteh kudu aya dainun, kadua kudu aya madinun, katilu kudu aya madinun ilaihi, kaopat kudu aya madinun bih, kalima kudu aya dinun nyalira. Kataklimna jalma wajib beragama tedume aya akal, akalna sehat lidahil ukuli salimah baritos balik sakur jelma lalaki awewe rek budak belian rek amat rek jalma merdeka lamun akal nasehat baritos akil balikna baritos bugi kana balik mah maka wajib beragama eta beragama tuh. Alhamdulillah nu ngempel ini mas adeana makil baliknya salah 88% koma salapan ieu ngumpul teh tos kata klik hukum saha. Deuh geuning. Mudah-mudahan ya urang lebet kana naon kitu lebet kana agama teh nyepeng agama ngagem agama teh dina kaayaan agama anu dianut urang teh dilaksanakeun dikeureuyeun mikeun sehingga urang dina tungtung amal urang ditungtungan ku amal sae nunggu agama. Amin ya Allah. Eta sebab aya sebagian hadis ngeningakeun ningali amal jelema mah ditungtung kan cenah. Lamun tungtungna suhul khatimah alamat cilaka. Lamun dina tungtungna ieu jalma teh gawe kaalusan ieu teh ciri husnul khatimah cenah. Mudah-mudahan ya, kurang kalau bertanggung sulfa kurang lajeng ke salib sih jalma anu ngabohongkeun karena dinun karena undang-undang Gusti dinun dinulloh inna dina indallahil islam lamun cek istilah wad'un ilahiyun sa'igun lidawil ukulis as-salimati biktiarihimul mahmudi ila khairi yang satras oh. Jadi dinun-dinun teh aturan Allah ke kunaon make para nabi para rasul mah aturan Allah heeh pan Gusti Allah teh nugaskeun ka para nabi rasul teh sapada sesama manusia dengan manusia dijil makhluk nupang muliana diutus weh diantara nupang muliana keur ngabejaan kahayang nunyeun jelema. Abi sok berulang-ulang nyarios tukang motor pabrik motor motor Honda mungkin diatur ku Yamaha mantak mun meuli motor Honda dibere bukuna ge buku petunjuk ki Honda. Oh sok para bapak meser Yamaha buku petunjuk na Honda aya. Aya. Mora aya apek. Siap cina make natur-natur dewe. Siap dileunyeun ge henteu. Cek Honda teh. Bapak meser Honda beat baru nganjuk atau nampi kiri di kengi ngiri di Honda naon cina Honda beat ya beat ya jaitun panji tangkorak kumilang kayak jelma burung lupa nuturkan komoda aja cacak jelma burung juga gitu lupa nuturkan komoda aja ya kan nauzubillah imin ya Allah ya kan. Sok gue kata kontek kasoro meser ima kucara kontak gue ima kucara nganjuk benang pamita nudagang nudagang hartos na nudagang tesoro gue kitu nawarkan harga kontan jeng harga nganjuk babarengan menang daeta malai ker jual beli ker tahir supaya milih jelman urek milih iya motor kontan 10 juta nganjuk 11 juta kengin kengin kedua akad dan kenawaran kuning pake beda kontan jeung nganjuk heupan aya mukobalah harga aya pembanding harga ari kontan mah 10 juta hari tak kene dibayar tunai ari nganjuk papan aya tempo mayarna boa sabulan kahareup mah boa sataun kahareup mah harga mu 10 juta ayeuna teh bisa 11 juta tak karena eta leuwih tibatan kontan teh sarios-sarios. Mantak lamun rek nganjuk motor wayahna kurang nanya ke bunga lamun gitu
bunga kok tong jati. Abdi mah nanya ke yeuh, Mang, ka tukang dealer teh. Aye motor nganjuk ieu sabaraha? Kontan sabaraha? Kontan 10 juta nganjuk 11 juta. Kuring nyicil per bulan supaya nepi ka 11 juta sabaraha? Ka kitu bae geus bahasa. Aya nu nganjuk motor jadi aya. Loba sia. Kumaha cenah pamitah nganjuk ayeuna mah make bunga, urang ulah nyaho ulah hayang ngadenge bab bunga. Urang ulah hayang nyaho, ulah nyaho sabaraha persen bunga na ulah nyaho. Karaka doraka. Geus pura-pura teh nyaho dihelah we da. Alus mah ada, alus mah dari kontan teh. Sabaraha ieu nganjuk cicilanna sabulan sabaraha mun depena uang ka saanu saanu. Ulah nanyakeun, ieu teh jeung bunga ulah. Terus orang menghitung bulan, oh kontan 10 juta nganjuk 12 juta selama setahun, oh 12 juta 12 juta per bulan dipotong bela DP seanu, kuring nyicil per bulan puluh sabaraha, dahar-dahar 12 juta ulah dihitung pina 10 juta bunga na sekian puluh persen engke lu ngajual na dumuk haram, orang lu meli kapal haram pura-pura tanya apa weh lebih singa pepet balanya ayo harus sama ulah, harus sama ulah. Alusna mah nganjuk teh nu nganjukeun teh ulah make bunga, ulah make leuwihan harga. Alusna mah nganjuk 10 kontan 10 juta, nganjuk 10 juta. Alusna mah kitu ngan aya mun kobala harga, meunang leuwihan harga. Nu teu meunang mah disebutna bunga. Kitu. Atos teh. Manya tukang nganjuk teh ka harti. Awas sareng bismillahirrahmanirrahim. Hari mere nganjuk ka jalma nu butuh. Leuwih gede ganjaranna. Batan mere ka jalma nu teu pati butuh. Ku kituna hukumna nganjukan ageung ganjaranana. Leuwih ti sedako. Na nu nganjuk ulah make segat, ulah make lapar, nu ngahinakeun Allah. Barang contohna, lapar nu salamet, dina nganjuk, kieu ngomongna, mang, je, abdi, manawi aya rizki ti Allah, abdi nyelang artos, nambut artos 2 juta duakeun sing enggal aya rezekina ti Allah ameh enggal ngawihkeunana insyaallah kudu gableg duit moal dianjukan dan hubungan kita ge teu ngaraji ulah kieu ye ulah kieu ece mang abdi teh geus kadieu ka ditu lulungan abis susah malah. Nginjem duit 2 juta kah? Awas, eta teh sarua jeung kieu lamun jeung ngintik buat mah leujeuk mah. Allah teh ka leujeuk jeung ka batu mah bageur, Allah teh ka aing mah korek tadi kitu. Atawa mereka hutang duit lah panjang deui ngomong. Kabur-habur obrol bari doraka. Kang, manawi aya rezekina ti Allah abdi nyalang artosnya 2 juta we. Doakeun sing enggal aya rezekina insya Allah abdi enggal ngawangsul deunana. Ieu mah barang atawa pi BPKB ah ieu mah nitip we abdi sanes jadi jangina nitip we abdi. Singkat we ngajuk duit mah. Kadang-kadang pan urang bebeakan kitu can kudu diinjeul mah ka hina-hina karep. Leres kitu leres. Nah, gitu. Sarang bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Agama teh undang-undang ti Allah. Agama teh undang-undang ti Allah. Besina. Adalah rukul ibadah. Rukul muamalah. Rukul munakahat. Rukul jinayat. Dina segi keislaman. Ari eusina agama lain Islam mungkul. Eusi agama aya tilu. Hiji Islam. Hijilna
ilmu fiqih. Dua, iman. Bijilna ilmu usuluddin tauhid. Tilu, ihsan. Bijilna ilmu tasawuf. Ieu nu tilu temenang dipisah-pisah kudu sarta merta tiluanana dipidamel dinte lain mungkul Islam aya iman, dinte lain mungkul iman Islam aya ihsan. Tuh eta arkanudin teu sinadin teu si agama teh tilu hiji Islam, Islam pikir. Dua, iman. Iman kesinah tauhid usuluddin. Tilu, ihsan kesinah tasawuf. Tuh. Keur ngatur ibadah anu zahir, kudu ku pikir. Teu bisa ngatur pikir kudon. Masana kudon teh ku bangsa batin. Teu biasa. Kecuali lukun qalbi dina niat. Gitu sanes. Tuh. Puntennya punten. Contoh bade lebet ka masjid. Urang ti dihandap bari ka masjid di luhur bari ka masjid cek socak urang di jalan da eueut taing kebo eueut taing ucing eueut taing hayam teu disendal abus ka masjid meunang secara mukhalif anu berbeda jeung pikir make ta teu meunang sapanjang saksi secara zahir teu dicak lagi tapi awak nyulayaan teh kena pikir. Aje pikir boro-boro gitu, abus di lawang lumana wayana tiap lawang kudu make tampungan kolam cai keur kocok cokor panjang 60 cm, lebar 60 cm, jerok 60 cm. Tiap lawang masjid. Komo tina tempat WC. Kajero masjid ulah gagaba. Kuring rudek eta di Tasik ka Jakarta di res area nang masjid heuseuh. Geus bubuh imam nang acakrak mah pamalata. Khotbah Jumat ge kala ngabahas vaksin jeung corona. Pas weureuh khotbah Jumat ngabahas. Mana alon-alonan lila kaciri sia cek eng patip teu payu pidato muludan. Tawa. Naon margina Jumahan mah teu tiasa mun parit, teu tiasa mun parokok. Matak makruh siap liliaran dina poe Jumat meme subuh. Poe Jumat meme subuh iur we imbit menang sabar menang. Dimana sabarna lebih dalam marhalat ayan nuk menang di jamak menang di kosor eta mangga tengah temigawe Jumat get tewajib Jumat eta jalma sebab berangkat na meme subuh nang makruh imbitna makruh malamun imbitna ayat kepreugian ka Bandung. Ayah keluarga nu teu damang, imbitna pada subuh angkatna di mana long adan lohor di hiji tempat rek di jalan tol kecekasa di res area rek di Cileunyi tah rek di Cicalengka tah rek di belah Bekasi di res area begitu long adan lohor maka urang wajib sholat Jumat dia sebab imbitna ba'da subuh. Matak wayahna nu imbit pintan poe Jumat mending meme subuh imbit teh janari. Gitu kanyak makro bungkul ini tersanya kasim kuring ningali tiap badai lepet kata lawang masjid kapantol masjid tempat ini raksa bab najasa tempat ini raksa bab najasa matak wayahna di dia bongkar tah paling etak ada mal kolam panjang 60 lebar 60 jero 60 cina pada di lampungan panjang nah jadi 100 jadi 1 meter lampung saya dihias dipanteskeun cai na simpen dininya leuwih di 20 insyaallah mun 100 meter kan mun 100 cm mah 1 meter supaya jelema lebet ka masjid imah dipanto belah ditu dina tempat kahampangan lebet teh nincak kana naon tah nincak kana bade tempat wudu teh manehna geus cokor mah teh geus apus heula kana cai dua kula ta ieu teh masyaallah ayeuna mah loba arsitek masjid teu mikih teu meunang teu kudu tunduk kana pikir para sepuh sadayana sebab pikir teh ilmu. Ilmu pikir teh bagian tina Islam besar orang lamun ngomong Islam teu make pikir wayahna bertentangan we jeung pikir wayahna teu Islam anjeun teh
sarjan iman. Kuring tempat jalma iman, kuring bak, itu kuring disebut lain. Can memenuhi syarat keislaman, tak boleh siapa ngaku mak iman, lisan mak iman, hati mak iman, kan dina ibadah siapa makai pikir, makai ilmu Islam. Contoh, aing mah salat rek yang hareup kana, awe da pangeran mah di kalere di kulon da sarap jelema edan. Termasuk masalah hakikat, masalah thariqah, hade hati-hati. Fal haqiqatu bila syari'atin batilun, batal. Contoh, yo bajak cilaka mah geus aya di ajadikna. Leres? Leres? Bagja cilaka di surgaun di narakaun geus ditetepkeun ku Allah di ajalina. Lah, ari geus ditetepkeun ku Allah di ajalina surga teng ibadah goblok pas kita surga ieu teh ajal mah sasar teh teh panji ku bilang teh. Eta hakikat teh make syariat teh. Kartos. Jadi ulah ngabengkeun kena hukum syarat. Inna tariqah syari'atun wa tariqatun wa haqiqatun pasmalaha ma'mufila. Ini diapain sarek? Di ngawitan praktek wudhu kudu make pikir. Kudu ngangge naon cenah? Itu. Kudu ngangge naon cenah? Pikir. Urang mah cara wudhu wae ngecaprak keneh atuh. Gos lupa tuker jendal ku urang. Pocok itu langsung pocok-pocok-pocok. Siapa yang kurnaun cuci muka kerwudu babak. Itu ngocor saya ini langsung dibobok-bobok kan dia. Langsung juga pakai bedak keli. Wudu wae itu laras ku. Mentakulah nganggap sapele kena rotinan takrib rotinan sapina nganca babjai wau kendala kena babjai tului praktek kudu sumawana abdol jeng doa doa na doa kekemu doa nyingsring doa ngabasuh panangan dugi ka doa gosul wajhi jeng rap dan niat tina waktu gosul wajhi terasa kuratina yete ulah dianggap enteng boa etan bunga halangan kena kobul doa urang boa eta nu ngaha ulah ngeteng-ngeteng kena pikir wah kiai nu penting mah tauhid ka Allah lempeng heeh ari tauhid mah teu dihisab kehe kade pamuda iman mah teu dihisab nu dihisab mah amal lan syarat sah dihisab mah amal kudu iman. Moal ditimbang iman mah. Nu ditimbang mah nu dihisab mah amal. Ngan moal bisa ditimbang amal saya urang, lamun teu iman. Syarat sah ditimbang amal teh kudu iman. Nu ditimbang mah nu dihisab mah amal. Mulai sholat, puasa, zakat, munggah haji, sedekah, harta, kita ditimbang. Wow, taraya, ini katerang ditimbang iman. Iman mah syarat sah ditimbang am. Tuh, ulah nyepelekeun kana pikir. Termasuk pun tadi tangga damel lah, genep polisi teh aya biayana ku abdi di Sumbang. Puasakeun. Genep 10 cm jero. Kalau kuna make stainless, besi stainless. Keur nepi kana munguncangan nepi ka dieu takutan, nepi ka dieu. Panincakana. Kana jaga kurwaja. Siap, siap? Siap. Siap iuran, siap? Ya. Dua sak, besina paling ya, nah, potongan sak, ya lah. Dari miak gede, itu 100.000 aing beli. Demi keselamatan, di psikolog des arewut, ustad des lewuh, rekumahan kemudah narora. Sok, pamuda, karang taruna, remaja masjid, pemuda-pemuda, perantau-perantau, sok pikirkan, papatungan segera laksanakan. Insya Allah, urang isuk pake itu, jadi timbangan amal anu saya. Urang bakal dipuji ku Imam Syafi'i, bakal dipuji ku Imam Nawawi, dipuji ku Imam Romli. Insya Allah dihijikan ke ulama-ulama lipake di akhirat. Amin ya Rabbal. Amin. Karya kamu dan lain. Ulang minta kakolot, kamu dah biayaan, sama Tuhan. Isi kurang kain, kelepon. Jadi berek wain ngerti aja itu. Das, jadi panjangnya. Nggak bahas lapatin, tapi kakarak ina Islam. Dacan kena iman. Acan kena isan panjang kali. Urang teras sarang Pak Muda. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aro aita.
Naha terang anjeun Muhammad? Pan parantos kuninga. Alladzi kajalna. Yukadzibu. Anu ngabohongkeun itu si ladzi. Itu si jalma. Ngabohongkeun bidini. Kana agama. Kana undang-undang Allah. Kana aturan Allah. Padalika. Mangka ari itu jalma-jalma anu sok ngabohongkeun kana agama. Alladzi nyaeta jalma. Ya do'ul yatim. Nolak keras. Nganyerikeun. Komo ngagasab. Kana harta yatim. Nantepkeun. Dengar opea. Kayatim. Wala yahuddu. Sareng tara maksakeun diri. Tara mitah anu mampu. Allah to amil miskin. Kana nyantunan. Mere tuangeun. Mere sembako. Atawa duit. Kajalma nu mariskin. Lamun diri geus dipaksakeun. Teu mampu. Kudu nita. Kudu mampu. Itu alam cinta wana kalau buat manusia. Walaya hudu sarang tepernah maksakan diri, tepernah maksakan diri, bari paramita, kanu mampu, kabatur nu mampu. Lamun maksakan kesantunan teges nyerah, temampu nanau, lamun dina kurban nages temampu ku hayam jago-jago acan, temampu ku soan-soan acan, kakarak ngantri, nengan gantingan. Ia memampu keneh ku soan jil hayam jago te kurban. Kadek kurban teh kudu ku sapi wae keur nu pakir wa yakfi fil udhiyati walau min dujajatin dipandang cukup dina udhiyah pepencitan kurban termasuk eka sebab eka teh wa yakisu alaihi al-aqiqata eka memenang nias dina kurban namun bener-bener teu mampu kurban. Sapi ku tujuan teu mampu, domba ku saurang teu mampu, keur nu pakir, saur Ibnu Hajar tuturkeun taklid kana Imam Al-Midani. Imam Al-Midani meunang nyandak dina kaulna Ibnu Abbas, keur nu pakir teu mampu sama sekali Idul Adha, kicit hayam jago. Gerowan tatangga. Kami kurban mana domba? Ieu hayam jago paling seseurian bodong. Imah dini duit teboga jalma miskin jalma pakir jalma tegaduh pakir martabatna sanes miskin nepi ka sanggeun ngorbankeun hayang jago teh hewan ternak anu panggagahna keur jalma pakir dikurbankeun di hadapan Allah lain dagingna lain getihna kurban pengorbananna ditanggi ku Allah amin mun teh hayang jago soang tak karimu nu pakir teh hayang jago ngajin soang teh Idul Adha. Sugan we dina sabab meuncit sabab sari meuncit hayam jago engke makan domba kabeuli amin amin urang mah tiap taun kurban teh ngan hayu we pengorbanan teh areng kecap cengek bawang hihih tiba heula dijasakeun kitu wae tinggal dina mugian tinggal beuring tanggung jawab eta sal ngalakeun pengorbanan keur nu pakir. Ayo miskin makanya tabung gelap. Ia mah nu pakir khusus. Nu geus teu bisa nabung-nabung acan keur dahar teh samporet. Tapi boga hayang jago kersa ami isina nu miskin komo nu beungkar. Insa Allah. Tos panjang. Tara maksakeun diri bari tara mintah ka batur kangge nyantunan masih hantuan masihan sembako atanapi nu sanile jeung teu kangge atanapi perkara nu bisa dianggo kangge nyumponan kabutuhan pokok hirupna sapertos ku artos kangge meser kabutuhan tuang sadidinten kayatim bengis kajalma miskin teu maksakeun diri teu mitah anu mampu tah lamun tos kitu mangga kurang sasareun pa
pawailun, mangga. Pawailun. Teras dan pawailun. Pawailun. Wa idza kanu. Kadzalika. Di mana ayat kejadian? Di mana ayat kejadian? Jalma. Jalma. Wala yahuddu. Wala yahuddu. Ala ta'amil miskin. Miskin. Jeung. Ya dumul yatim. Eta lahu. Tetap pikeun jalma nu kitu. Nu yadumul yatim. Jeung wala yahuddu ala ta'amil miskin. Pawailun. Mangka ari kacilakaan. Lil musolim. Sanajan sok sarolat. Sanajan sok sarolat. Itu tafsiran nana. Ula pawailun cilaka lil musolim. Pikeun jalma nu salatna belang tetong beda pasal. Ya makin nyaritakin ya dulu liatin wala yahudu ala tu ambil miskin kasuk dan ayukan ibu bidin gitu. Pawailun wa idha kanu kadalin dimana ayah kejadian ya dulu liatin jeng wala yahudu ala tu ambil miskin kalebat kan ayukan ibu bidin teh eta tetep dikenjal manu karar itu. Itu pawailun ari kacilakaan lil musolim sana jang sok sholat lima waktu bahkan sunatnya di tiga. Sunat timu akad kuer mu akad di tikwe tetap silaka. Lamun ya dikuliatin wala ya kudu ala pamil. Itu. Itu para sunat. Nampi tipun guru ya malah keng abdi tipun guru. Abdi majal mah bodoh nuturkeun guru eh. Kan guru nu baheula. Sebab kuring mah berpatokan lamun kiai nu anyar ayeuna bentrok pendapat jeung kiai nu baheula kuring mah nyokot kiai baheula. Mual nuturkeun punten, mual milu kana paham kiai modern. Wah. Akhirnya mah heula we. Saeuna Cibenteur, saeuna Mama Cimanggu, Jamanis, Mamba Ulu-Ulu, Mama Izudin. Ayeuna meureun di Lebak aya Mama Jawa. Teras ka dituna ka Ama Bantar Gedang ka Ama Isak Cintawana. Teras ka dituna ka Ua ajengan Her walaupun eta lain kurun awal, kurun akhir. Para ulama gede, kurun akhirna di dieu. Ayama Cipasung, ayama suka hidung, ayama Awipari. Di Ciamis, geledegan, ayah apa, sayhuna Cikole, ayah sayhuna Petir. Ayah sayhuna Babakan Singkur, ayah sayhuna Naon Dei Turala, ayah sayhuna Cibenteur Banjar. Kan nuturkan ulama etawe, dewe kamu ambil ukan wanyar. Kok mau kan didadasi? Ayah ulama didadasi, wae. Kadenya papakean ulama mun dipake kunu bodo sebagian kita pangaharamkeun dina tanggilu kulub bahkan teu meunang make pakaian-pakaian sapertos ulama alim disibatur ku bodo nya kalim ari kitu mah acung bodas topea bodas piaman dipake bodas lamun teu make sorban gantina ku topea bodas lamun teu topea bodas sunat na ngaji na salat di sorban. Ngaji anu hajat kanu nikahkeun kanu tahlil ka masjid berjamaah sunat di sorban. Malah saya nama naos teh teh acara cubodas abi kitu mere contoh da leuweuh patol. Jadi cina pamimpah teh di sorban ieu di sorban ngan di jeung imam. Pan sorban teh aya imam di dieu jiga ban pespa. Aya nomor robe segi opat ka dieukeun. Aya nu mutalas ujungna kutbahna lancip tungtung atuh kan teh aya trok dikieu ku kudu sunah sadayana teu kitu sa tah jadi cilaka diancam pawailun pawailun wa idza kanu kadalik ikulahum sanajan sok salat eta jalma lamun ya duul yatim wala yahuddu ala tu'amil miskin cilaka malah dijelaskeun deui dina ieu ayat alladzina hum an sholatihim sahun make lapat huruf jerna ge make an an mujawaja lain tidor dia alladzina nya eta jalma-jalma itu jalma-jalma hum
ari itu jalma anu wael teh anu cilaka. Eta sahuna sahun anu salatihim anu mopohokeun anu mopohokeun an salatihim di luar waktu salatna an salatihim di luar waktu salatna an salatihim di luar waktu salatna iku sahun mopohokeun itu siladina karena hakikat sholat sholat ma sholat ngan yadul yatim wala yahudu ala tuhamil miskin sholat ma sholat ngan sok yadul yatim wala yahudu ala tuhamil miskin mokokin karena hakikat sholat tuh tuh wadi nagrik ma'ayin yang digelar nyamu haroman nyasantunan memang saya sekawal ulama nyarios gendina bulan muharam tehiji lain saukur sunat saum. Nuka dua magjakeun ahli anjeun, kolot anjeun, indung anjeun, nini anjeun, aki anjeun, pamajikan anjeun, anak anjeun, keluarga anjeun, senangkeun manahna, bungahkeun, guru anjeun, bungahkeun, prasti antawisna yatim, miskin, fuqara, bungahkeun ku anjeun dina Muharram. Lain ngumpul parentahna dina Muharram, ngan dina Muharram aya kautamaan. Kata aya tamak, aya kamal. Lain kan istilah fikih, sudah beribadah. Dina saksi muhar, kaguru, entah kamu balik teh si garde berkat teh kamu haram ya mah. Berkat teh cawu sepuluh turun. Sur-sur ih ya ini mah muharam. Itunya. Sarang Bismillahirrahmanirrahim. Di mana dina Quran? Dina hadis, dina kitab, tangtu nu berbahasa Arab, aya lapad wailun, tara bener ieu hartina, maksudna lain pihartian bunga, lain pihartian seneng, wailun kalebet lapad hiji, makna leuwih ti hiji, disebut mustarokul lapi atawa lapat anu istirok wailun hartina cilaka wailun hartina naran jurang di naran ajahaya simpulna lapat wailun mah lewet taalusan terjemahanannya apa itu udah rek naranan anak si wail hati-hati wail kita hebatnya bahasa ayah lapat hiji mana loba ayah lapat loba mana hiji sing goreng dina Sunda kerek mirip-mirip terus pajeng di calan teh maksudnya payu kunawan tenangnya pajeng oh pajeng teh payu tuh bade macam kita banyak macam apa beda deh jempajengnya pajeng we hartina dua nah bahasa Arab kok mau lebih tinggi tuh pak ayah ainun soja ayah ainun bangawan wahanga tuh hebat bahasa Arab mantak hati-hati wabukdul Arab ari jelma nu ngabenci kana suku bangsa Arab biasana nipakun jelma muda pekati kalau mau ngapendu bangsa Bani Hasyim sahabat Bani Hasyim teh para syarif, para sayyid yang sulalahna, yang duriahna sahabat duriahna sulalahna diantawisna ayah ba'alawi di al-muhajir, isafin muhajir turun kadiyana dari as-segab, as-seqa, al-anu, al-anu al-ah-as-sehab al-al-habsi dan lain-lain hati-hati dimana tercocok yang mulai dibenci jadi Imam Tobromi di hadis bisi kasuk wakuf nam wabudu bani hasimin kubur bisi kubur hukum Imam Suyuti di hadis maka kurang-kurangannya Kak Habib Riji kulah benci dina beda ke kurang jalan doa ke yang muka-muka Habib Riji sing salama sing banyak kubur gitu weh kurang KMU kulah benci bisi jadi kalbet benci karena perjuangan ulama doraka doakan kiai NU simpatannya umur besok hatiman urang doakan sadaya amin amin kade urang nyawan wah cina Habib Rizik teh turunan Nabi Palsu urang lain ahli nasab isi doraka nauzubillah ini urang mana
kurang husnudon, KNU husnudon, Habib Rizik jeung bala tentara na jeung para pengikutna husnudon, kasasaha husnudon, sapur nu dicatat ku anjeunna agama. Amin. Amin. Ya Rabbal. Kurang doakeun deui Habib Bahar sing kitu geus sing tegas keras ceramahna kadang-kadang. Namun teh bikin kaget, kurang doakeun deui moga-moga husnudon pati mada moal saeulana kitu da kege aya kolotna ya. Abdi kurang kumaha keur ngora baheula di dieu babeledugan kacae bangunan ieu. 20 tahun yang lalu, tahun salapan-salapan gitu. Beledak, beledak ke zaman RT di Lukene. Tapi teh panti baheula teh pepepepepep. Ke zaman tilu. Ayeuna mah PPP sae, Golkar sae, PKB sae, PKS sae, Demokrat sae, nu sae. Itu sih. Nu mana-mana dongkap ka bumi didoakeun ayo. Kak urang ge kak urang dieu ulah panentik urang sanes sudah moal ditanya partai di alam kerja. Ulah urang. Teu kenging. Kitu sanes. Ngan urang mun boga pamilih hak masing-masing teu meunang di ulah dihina pamilih batu. Keur eta. Urang kudu boga pamadegan. Oh, abdi milih teh karena ieu, abdi mah nyoblos teh karena ieu. Abdi mah karena ieu jihad nyoblos teh. Boro-boro nyoblos pamimpin calon pamimpin nyoblos di bumi ge, nu di bumi aya aturanana, aya kitabna, aturanana. 40 diganjel gitu ku bantal gitu pamajikan teh dikitukeun gitu kan itulah lanjut ujug-ujug gabres eta bisi doli ka bojoan nyoblos eta bae aya aturanana malah bojo mah ibu halal ku caroge di kumaha-kumaha ge ngan syarat aya nu haram saraya halal aya dua nu haram hiji dicoblos punten diduhul lewat dubur haram dosa gede ulah eta lewat pangkat. Nu kadua di mana bojo nuju beureum? Nuju naon? Beureum. Nuju naon? Nuju naon? Beureum. Beureum mah ulah dicop. Kitu bayangna. Kabojo teh. Kabojo teh. Pikir. Ih, panas. Aduh, keringin bade nih. Jadilah padua yang tepa ustaz lain arti anu saya sumuhun wael mahartina dimana cilaka wael nuka dua saur Syekh Nawawi al-Bantani saur Syekh Nawawi dinana so ikmah wael tengaran hiji jurang dinaraka jahanam dinaraka masak maka pantes palairun palairun dimana-mana ayat kejadian yatu'ul yatim walayah mundu ala tu'amil miskin maka kacilakan meninggawai itu teh nu yatu'ul yatim walayah mundu ala tu'amil miskin lil musolim sana jang sok lil musolim sana jang pikir jang penusok sholat sebab sholat masa wajib kan sholat ihim sahun mempobokkan kena usi sholat tuh STM-nya kita masa luar sholat jalan, sholat terus, maksiat jalan gak mana naik draw, wah draw ini nama pake headset lama dianggap main catur pake remis segala amal goreng kaya catatan anaya hisap anak amal alus kaya catatan anak dijamin amal alus mah wah legit amal goreng mah kongang wae legit memeh kurang mau akan lebih begitu kaya tuh amal goreng kurang lagun menang panah murah Allah memeh mau hayang mangampura Allah taubat anjeun ka Allah ulah dianggap sepele mandi tobat teh sunat da teh ulah kitu sa aya kitu pamintah dosa nu teu ditobatan komo urang teu apal eta teh dosa ku Allah diampura aya malah aya dosa nu ku Allah diampura urang teu tobat teh lamun Allah ngesakeun kan urang teu terang Allah kasampeuna ka urang hay wajib we tobat kitu. Jika pada hati ulah halutik harapan karena pangampura Gusti oh mau kandung kering parah mau langsung diomong ke neraka si putus asa aduh maksik sholat ya berat kandung kering-kering pun saya tampilin gue teman-teman kandung kering-kering pun kandung kering-kering pun mah sing seger mau sekulhu dan jelman kering-kering lo bang acak kulhu kasut ahlul mula jaman kade kalau mula jaman tiap kering kulhu mulajamah eta jalan ahli mulajamah dalam berarti eta jalan
gitu. Hayosan kurang. Ma, ibi, apa, ma, paham kurang. Allah teh luas, Allah teh bagur, Allah teh maha hebat, Allah teh maha mikanya, Allah maha luas. Gitu yang kanu gering. Mulai sinciran ku neraka, bisa putus asa ke putus harapan. Sedangkan di nasakarat pun tadi iblis diwarang setan mangrupakeun guru Allah atanapi mangrupakeun jalma lebih kahormat ku urang kecuali nabi wali mah bisa disalin nabi mah ku setan ku iblis engke teh si setan di kita iblis teh maneh mitah kanu keur sakarat ceuk i setan mangrupakeun jelema mangrupakeun indung bapa mangrupakeun guru datang ka setan teh hey. Maneh bener teu ku hate maneh Yahudi Nasrani teh agama Nabi Musa Yahudi agama Nabi Musa, Nasrani teh agama Nabi Isa. Hak benerkeun ku hate maneh. Ngabenerkeun dicok kubur. Mantak keur maot, mah ulah loba inget. Kudu inget we ka Abah ka guru nya nyuhun. Geus sare ka karek pasti inget ka Abah. Lain inget ka Jokowi seteh. Sebab komang wae Jokowi dina keterangan Jokowi bisa we ditiru ku setan. Sawai kiai bisa ditiru ku setan pura-pura jadi kiai pura-pura jadi jelema lebih pika aja kurang hati-hati disesing elin ke Allah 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 enak kalau mau ingatnya kapal mitra burung lagi saya coret saya mangkul awas kamu sembilan ini kunu jajat talkin ke kunu jajat naon cina talkin ke minimal talqin teh lamun geus teu kuatkeun teu kedah la ilaha illallah cekap we Allah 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 apa ma Allah Allah eta sedangkeun nalqin geus jalma sakarat diperintah ku Rasul lakinu mautaku dipiwara anu naon anu nuju sakaratul mah diperintah talqin sanajan lain sakarat keur jajak ku ahli thariqah diwajibkeun talqin ahli thariqah ulah nyawa ke ahli tariko dari mana ya coret tuh kurang gitu kata kami mas ada ya tariko asal muktabaroh saya ada yang ada pun penyimpangan oknum tariko jenis tariko kata oknum oknum mumursida oknum wawalian kos di Jaitun kos di Banten ayah abang Hadrat Abah Yai Haji Raden Bulan bin Bulan Naku Mursin dikirna kataranyan sakapu dibuka baju kalau orang alung-alungkan baju sorban alungkan kopiah dialungkan bukorokan harapun jamaah Allah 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 tidak ada saya tidak ada kamu yang ada Allah benar saya disebut musahadah diri itu nama saya bisa dianggap wali melihat yang dianggap wali ku jalanah burung gitu kalau mengges mengger anak buah mana sudah mengger anak mengger anak kalau mengger nama kompana rukus teriling kalau kau mau hukum naik kau nanti jibril jibril kita ketrak kan jibril tak kita jibril belum bisa heot nanti jauh berhenti kira-kira jibril jibril turun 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 kan jibril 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 kita harus kata MPRI siapa jibril kata kita malahin penyimpangan toriko oknum toriko nungaku mursid sebab mursid mengaku batal kan mursidah innal mursidina al-mukhlisina wal ulama'a rabbaniina alladziina hamalu bil madi imamat al-islahi wa tarbiyati wa wal irsadiyati wa tazkiyati nufusi kanu ala janibin adimin min al-tahdil islami al-kamili bal kanu ala darajatin min al-wara wa taqwa wa tijamil manhaj islam ngaran mursid mah kudu panghebat dina ilmu syarak, dina ilmu fikih, ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu tauhid, ilmu nahwu, ilmu sorok, buah ilmu kudu terkenal. Terkenal lagi dinu bodoh, dinu ngarti. Kuring mah bapak disebut kiai teh kudu barodo. Sebab panitia PHBI rata-rata jelema bodoh. Dika pamuda nu ngondang padahal ahli patulmu nu ngondang kuring. Adapun ayah kiai di dia nu bisa ngaji maca kitab eta mah ngelehan ka panitia dan nyaheueun kiai di dia ge mitah pauji lain tukang ngaji. Nah hargaan ka panitia disebab masyarakat mah ngondang di dapot lain ku hayang ngaji hayang nu rame. Hayang diomongkeun.
Ayo nama lo panu disebut Kiai Kulu Barwado. Mana mungkin aku panitia PHBI di kota di acara-acara tabligh akbar kan yang rame. Kunaon Kiai nungan cicing nyewehan ka urang. Lain teh nyabun bodoh, Kiai. Ka tukang pidato. Jadi ayo nama lo Kiai, lebet seh disebut Kiai teh Kulu Barwado. Ngomong aku Kiai hade penuh bodoh. Ya pantes aku mursyid kana murid aja lama Barwado. Tapi lamun disebut mursyidna ku Amang Gudang, lamun disebut mursyidna ku Sayyiduna Abah Sepuh, lamun disebut mursyidna ku ulama sapertos ama pintus Abdul Adil, ku Amang Pangresa Mama Kadim putra Syekh Asnawi disebut mursyidna ku Mbah Yai Bagan itu tuh Mas Kumambang disebut mursyidna ku Mbah Fabol silo kiri wah karak hebat. Insya Allah mantas urang mah ulah ka sareng urang mah ayo urang mah jalma bodoh jalma bodoh ulah ka leuwihan teuing kana hiji perkara sabab jalma nu geus kabumbulengan omonganna nu gerih kalamu al maksyuk kalamul maksyuk ma'dzurun omongan jelema nu kabumbuleungeun eta ma'dzurun gering contoh bawa deui laula nu pinter-pinter jeung hebat na Indonesia mah yo calon presiden aing ratu adil siapa belum Ganjar teh belum puji Ganjar kalangit ka tujuh pokok abinabi lawa dari lain eta goblok yo prabowo aku adi lagi sapi api ningit waduh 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 eta teh omongan jelema gering lawa lain Anies goblok Anies masih ada nyaho malaikat yang ngobrol jelema weureu deui wae kalamul maksuki ma'dzurun omongan jelma nu kabumbuleungan ku hiji perkara udur omonganna moal rasional moal positif moal adil sebab geus kabumbuleungan berat geus dengek tadi tuk nanaon dek kitu hati hati urang mah tawajune pertengahan yang sedang-sedang resep mangga ngulah kamalinan resep teu cocok mangga ngulah kamalinan teuing teu cocok na resep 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 mantak ceuk hadis kusara di parenta kudu make timbangan ba'da urdihi alal kitabi was sunnah kudu dikembalikeun kana Quran jeung sunnah karak normal abdi resep ka Pak Ganjar teh dumeh ceuk katerangan kieu pamimpin teh kedah rambutna ahli nu ahli putih hatena putih rambutna ge putih sakeut rada seneng pakai rada seneng ah abdi mah milih pamimpin teh bade ka Pak Prabowo mangki Pak Prabowo teh mukhlisin lahul bilad saya sungguh aya mah bijna lahul din aya mah lahul bilad jadi ikhlas di nagara di kebangsaan ah bade kalinya we abdi mama nantian kitu we cekap abdi mah bade ka Pak Anies padahal Pak Anies mah pasehat bahasa Arabna jeung ulama jeung habib kasasaha nu masehan ka di lawan ku pasea tara arogan kayakna nyata dikekaki syukur berhasil ah abdi mah bade kadinya we mama nawian akur jeung aturan nu dikawayong ku Allah jeung Rasulna manawi akur jeung kawayong ulama bismillah coblos kepe dina waktu ka Pak Anies mangga ade sareng kampanye ngelamuan ada nah juga kampanye sonis sonis itu tak gitu pada sebutannya ada saya kemarin dugikan mengambil pada rotinan di rompok tapi tidak mungkin rotinan kan kan kudu istirahat ya sampean weh nah kayak nikmati Allah deh dikenal dikicot ambil atas rada mendingan itu aneh itu sudah tapi gak di kafe makanya bubur tapi udah tapi bisa manjangnya dong, udah bisa ngurangan udah bisa dibatas ku ajal, kali itu kan pada ngebahas bahas ajal ajal, ajal dimana kujim, ajal
aya di mana ajal, di mana ajal itu jadi benten-benten katanya. Gitu jika hubungannya kena roh, hubungannya kena taksi narik kino opat, gitu kan ya. Sudah deh gitu. Terus dekabu jangan pasti anda abis terus karunya si bebek di bumi masak deh ya batur. Tiap malam ahad pilo anak pun bojo sok masak sabtu. Tetangnya nuangkan sering ngawas saya 400-500 nikmam gitu. Jadi orang dia pada ngiringan, sholawatan, ngahancah hadis arba'in, dukika salapan, jam salapan aku salib, diantos. Doakin ya abis yang ngayang diri, nah yang meskara mobil odong-odong, kering ngejemput dulur-dulur di tombok. Diantralino, itu Pak Dio, Pak Bunikas. Doanya sih gak ingat KPC? Iya. Dari ngali sabab adiak, mas secara adat, deket Kak Belina, tegeterek mulut deh. Kurang lebih cerdas, belum abis sampai sini pun abis mulut terus teka bagian Jawa Barat, ceku banget. Bulan Banten mah belum mulutnya setahun memeh nah, paling cakep genep sasi memeh. Bari ulam ke bumi teh nyerap putu, nyerap toko, nyerap pea. Asli. Mangga coba yang kekuat di orang Banten, nah ulam ke orang dia, belum nao teh ngang. Lagi itu di Banten, nah, mulut, mudah mulut teh para bapak izin EKM, kira-kira 70-50 juta malik. Ayo ratusan juta saya puluh. Nah, margina, saya sekarang balik kumpul. Para ustadz lembur, imam, tukang adan, RT, RW, lurah, kebagian pasir satu kita. Saruna, artosna, berkatna, atapan. Jangkia tim asrokol, pada asar asrokolan, makamaan bari pawe. Eta asrokol mun ayo 10 jalma, 10 juta seorang saya juta dibayar. Kupani dia mulut deh. Sabumi teh jalma pakir, jalma teh gaduh, bisa ditemang. Nah, hajakin mulut dan menabung. Jalma miskin teh minimal 500 ribu, beseknya 10 miliar dina waktu. Tapi jalma miskin. Dacan relang lu bang, lu panungaran tuh, hoai 10 juta, hoai 5 juta tadi Banten, nanti aneh. Mata keret, tapi mah muludah di Banten menang berkatnya ayat tulkan. Ini BAS di Hartos kan, bener. Wallahi. Berkatnya saya seukur tuangan, tapi kayak ayah sakolbak dilarang kenan jadi jam panah di bios. Ayah kulkas, BHS di luar, ke 10 ribuan, 50 ribuan, 100 ribuan. Itu aneh di Banten, kayak gitu. Mata kuring tepati nanti, Tasik Malaya mulut mentah. Ah, jadi itu ya, dekat Hartos. Nah, gitu. Gitu. Kamu nah, wajah, jangan pamit tak taruh mulut dan taruh pindah, terus aneh, sendiri itu apa? Saya. Ini wajah maaf. Panen jahe rumput cepari paus ya. Nah gitu doakan kusadayana mudah-mudahan tahun-tahun kakak yun abi pada muka pesantren takfir putri khusus khusus kena abi murangkali tapan desne nuka talar Quran di gratis deh saya mengawuruk na pun anak pun anak nu gadis akhirnya di perbatasan Palestina Yordania menuju nyana riwayat kirasat ansar satna kapungkur nalar Quran di Banten Parawan. Ayo nepang tebina di Yordan. Itu anak mudah-mudahan hasil ilmu nek. Tapi mereka kuburuh ke anak weh. Bapaknya boga anak tilu marah santren. Bisa pake tuh anak. Nantu bari sana di kuing mereka aja. Nasrib, Jurmiha, Sabina, Pak Budu. Lu tuh esek jadi gitu dah. Gede anak nantu. Do anak. Jadi pake tuh abdi kabangun. Takdir Quran kange pun anak. Abdi rek kuburuh ganjaran. Sabat di hati anak. Mudah-mudahan kaya orang dia nomah santren jaga. Kan khusus istri, tamat SD. Udah mikiran biaya di gratis kan ke kursi kuri. Insyaallah. Dua anak sih terus ya ngundang mulut tim raja pikir sana. Dan dirinya sumber dana utama. Nah gitu kira-kira. Dan saya gitu nekapi hatur, Pak Lurah hatur nuhun, Pak RT hatur nuhun, Wah Haji ditombo hatur nuhun, para kiai ditombo hatur nuhun, jadi oke hatur nuhun, utamina para pemuda, kum wesadayana ibu bapak, moga-moga amal saya urang terus-terusan ku Allah dipasihat kakiatan kami didamal dina saya nuayana enging didamal saya berikutna berikutna saya berikutna saya sehingga tercapai husnul khotimah amin ya Allah wallahumma fikir aku mentori kes kedap jilat tanggal 20 Agustus 20 Agustus minggu malam Senin abdi badai ngadamal tawasul kebangsaan buka di Jamanis ke buka di Pager Agung tempatnya menuju dibangun menuju dibicarakan koyong ngayakan istighosah kubro. Jadi jamaah kita dari kecamatan di utara, biayana di mana murni tiapi. Naon targetna ngadungakeun bangsa negara umat Islam ulah dikadinya ya. Saan hadirna para kiai, para ustadz, jamaah, ibu bapak, pemuda, engke foto calon presiden di luar dari pasar.
Ya urang aduh ya Allah, sawe menjadi tilu ieu kula hianat kana barajeng agama. Engke aminan ku ridwan jalma. Insyaallah mali bere nu hianat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.